Untuk yang selanjutnya, yaitu kreasi dari tiga individu dengan tema tujuh konser. Dengarkan dan saksikan mubalik-mubalik pesantren Miftahul Khair. Miftahul Khair! Ah, itu sama kata. Ya, inilah dia mubalik-mubalik. Puji sinar syukur hayu urang panjatkeun kehadirat Allah Rabbul Ghafur anu parantos ciptakeun badan sakujur di lembur supaya manusia naik tafakur tadzakur sareng tasyakur sampai asup kana leang. Salat sinar salam mugia sapatuas kana curah ipatkeun ka junjungan alam habibana wa nabiyana wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Prana ensista rahimahullah. Mang bade naon atuh ieu ngumpul tujuhan? Apakah bade ngopi? Lamun wae pamoget mang, lamun ngumpul kabiasana asa ngopi, tapi lamun istri sok ngarupi. Bener apa bener? Di dia kami sanes badai ngarumpi, mencari sensasi, apalagi mencari perhatian ciri-ciri yang cantik bagaikan Silvi dan Teh Tuti. Tapi kami di sini akan mengkreasi dengan cara menampilkan dai-dai dengan membawakan tema sejarah Isra Mi'raj Nabi. Berada in sista rahimakumullah. Ada pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang, udah sayang kau malah ditinggal. Perkenalkan adalah kami Sapara Kanca di Republik Lalalilil. Lalalilil di dia sanes lalalilil cakti nu geblak geblok. Lalalilil di dia sanes jalmi anu poho. Lalalilil di dia sanes jalmi di betong dan akhirnya tapi lalalilil di dia mempunyai makna tersendiri. Naon atuh mah maknana? Maknana nyaeta la ta'alu illa li ilahi kalimat tela. Tapi kawe kami saya kacau dengan dikikur kalimah Allah subhanahu wa ta'ala. Mak-mak tebela iya. Nah hajun yang dibaca na kita la na'malu tela na'mal. Padahal rupanya kita wasla amil jawazim anu mana pi ilmu dore. Lalu wae keterapan ku amil jawazim sok tingkah jazam. Jika nusah dengan jiwa ngopi. Sabar, dina kaidah sorof al-kayani dibatkeun. Wa'lam annahu yadhuru 'alal mudari'i ma wala anna fiyatani fala yubayyiru risiko tamu temata karobah kana sigatna. Terasa nanda imam eta dina logat tanana nah jadi aya kecap kami sareya. Padahal dina eta lapan eta aya lapan nahnu. Jika nu sanajan ngaji deui wae, kiasan anu diguruan ku hajahai anu ngagaduhan koperasi deukeut takdir lalaki anu kamasyhur disebut bibi. Nah kumaha kaidahna aya ka sieu aya? Aya teh ka sieu aya? Aya kumaha kaidahna? Wa min dabirin lafi
Tentuna kudu ngalewat
kekuatan tujuh lapis langit, arasy raf-raf sidratul muntaha. Tempat anu pertama disumpingan ku Kanjeng Rasulnya etak langit kehiji. Anu mana gedena langit kehijinya etak tujuh kali gedena alam dunya. Alam dunya teh sanes planet bumi hungkul, tapi planet-planet di luar bumi. Bulan, asteroid, matahari luar angkasa eta oge ka asup alam dunya. Kulutului ku malaikat Jibril pantau langit kehiji di ketrok beri ucapkeun salam. Penjaga langit kehiji langsung ngawaler salam malaikat Jibril. Sapalatos itu malaikat Mikael naros. Man angta saha ari anjeun teh diwaler. Kuring teh malaikat Jibril. Teras malaikat Mikael naros deui. Man maka eta teh saha anu sasarengan sareng anjeun teh diwaler. Ieu teh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ditaros deui. Wa qul ursila ilaihi naha anjeun tos diutus ka langit anu kahiji. Diwaler ku malaikat Jibril. Naam muhun yes leres kuring teh tos diutus ka langit anu ieu. Teras malaikat Mikael ngucap marhaban, selamat datang ke Kanjeng Nabi sareng ahli Kanjeng Nabi. Mugi ku Allah dikocorkeun rahmat ka dulur sareng seorang khalifah anu parantos sumping ti pangsaesana dulur, ti pangsaesana pamimpin, ti pangsaesana anu sumping ka dieu tegasna ka langit ka hiji. Haur haur agah haur sekali pantau langit kedua dibuka Kanjeng Nabi ruas terkejut sabab naon sabab ningali ka Nabi Adam alaihi salam. Saatos itu Kanjeng Rasul raskeun perjalanan ka langit kedua. Langit kedua agengna tujuh kali gedena langit kahiji. Sekitu seterusna langit katilu agengna sami sareng langit tujuh kali gede na langit katidua. Itu seterusna lebih gede langit sekitu gede maka lanjutkan nomor 2 hadirin ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Saparantosna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anjeunna parantos dugi ka langit katujuh. Hiji ya Bajik. Katujuh anjeunna terus naik ka langit Sidratul Muntaha. Das anjeunna kadang kolong ka Allah Subhanahu wa taala. Das anjeunna ningali kana hiji lalaki anu di mana hiji lalaki eta teh nyaeta nutuju pepojaya dina cahayana aras. Terus Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anjeunna naros ka malaikat Jibril. Wahai malaikat, saha eta nuju pepojaya dina cahaya aras teh? Nah eta teh malaikat. Malaikat Jibril ngawaler, saha si Rasulullah eta teh mangrupakeun hiji jelma anu di mana di dunia teh kana fi dunya lisanihi rubbun bi dzikrillah ta'ala. Jelma anu mukti di alam dunia teh sok ngalanggeukeun kana lisanna, sok memperbanyak kana lisanna, sok kabasihan di sana ku berpikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Sareng wa qalbuhu muta'alliqun fil masajid. Sareng hatena teh sok cumantel ka masjid, lain kan sarupun sare umpul di masjidna tapi melaksanakan salat tahun lima waktu kelain berjamaah. Sarang deui walam gestasi liwa didaihi. Sarang tarang aja nyirik kanu jantan ibu ramana. Lara minaraan kanu jantan ibu ramana. Tara nyerekan kanu jantan ibu ramana. Usama kinu perkara anu nepe Allah Subhanahu wa ta'ala ngangkat derajat lalaki anu tadi kelayan salawasna. Kela, ayo kita main kena ya, selain. Santos malah Santos Nabi Muhammad.
malaikat Jibril. Sor malaikat Jibril, wahai malaikat, panginten sim abdi mah tiasa ngajajakeun dugi ka dieu, soalna pamisim kuring nyiring sareng anjeun saleh ka oge, maka sim kuring akan hancur lebur. Singkat cerita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anjeunna teras naik kana langit-langit tingkatan-tingkatan anu salajengna, sedangkan Nabi sedangkan malaikat Jibril anjeunna ngantosan di Sidratul Muntaha. Dugi ka Allah, dugi ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anjeunna pembentak sareng Allah Subhanahu wa taala, akhirna terjadi percakapan Allah Subhanahu wa taala sareng Nabi Muhammad, dugi ka anjeunna dipiwarang salat ngalaksanakeun salat anu 50 waktu. Pangeran Isim Abdi dugi ka dieu, insyaallah beri lajengkeun ku ajengan bodoh. Bodoh. Nah. Hadirin rahimakumullah. Ngajengkeun tina cariosan bae anu disampaikeun ku Syekh Huda Al-Mukarram Dr. Andes ST SMP SMK. Uwa kia jeripan bolana bahwa sabaratus esena pembicaraan Kanjeng Nabi sareng Gusti Allah datang dari malaikat Jibril untuk mencopot Kanjeng Nabi Muhammad. Sabaratus itu Kanjeng Nabi Muhammad sareng malaikat Jibril lusur ke langit ketujuh di dinya Kanjeng Nabi pepenang dan ejen Nabi Ibrahim. Sabaratus itu Kanjeng Nabi sareng malaikat Jibril lusur ke langit ketujuh di dinya Kanjeng Nabi pepenang ejen Nabi Musa. Terus Nabi Musa dan nyaros ka Kanjeng Nabi, ya Rasul, kewajiban naon anu dipaentakeun ka anjeun sareng ka umat anjeun? Wadaran Kanjeng Nabi salat 50 waktu. Nah, awal dari Kanjeng Nabi Musa, ya Rasul, salat 50 waktu bikin umat anjeun bahwa kadungkaeun moal bapuan ngalaksanakeunana umat abdi ge anu sakitu abdi tabarana anu awak nagarana mereka tidak mampu tung. Ya, tapi dia cahaya, ya. Cahaya. Ya, jengkan, ya, jengkan. Saparantos esena pembicaraan Nabi sareng Gusti Allah. Sebatas itu Kanjeng Nabi Musa ngawalani ka Kanjeng Nabi, ya Rasul, salat 5 waktu mah pikeun umat anjeun mah kadugaeun, moal kadugaeun maka beurat kalaksanakeunana umat abdi ge anu sakitu awakna banget mereka henteu sakumpeun kalaksanakeun kana ibadah. So ayeuna mah ya Rasul, uih deui ka Gusti Allah, ujukeun ka Gusti Allah nuhunkeun diringan ka Gusti Allah. Saparantos kitu Kanjeng Nabi, saparantos kada mau kada mau ucapkan Kanjeng Nabi Musa, teras Kanjeng Nabi langsung angkat ka Gusti Allah, badung ka Gusti Allah. Titiknya Gusti Allah kurangkan 5 waktu jadi 45. Saparantos kitu Kanjeng Nabi lusur di ka Nabi Musa, cek Nabi Musa, 45 mah bikin umat anjeun moal kadugaan kene, maka beurat kalaksanakeunana, bari deui ya Rasul ka Gusti Allah, uih di ka Gusti Allah. Atas itu Kanjeng Rasul uih di ka Gusti Allah. Titiknya Gusti Allah kurangkan di 5 waktu jadi 40. Aduh sampai akhirnya aduh diwajibkeun ka Kanjeng Nabi sareng ka umat Kanjeng Nabi teh kudu ngalaksanakeun kana 5 waktu. Tapi tatap Kanjeng Nabi Musa mah ngalaran ka Kanjeng Nabi, kita ucapkeun di ka Gusti Allah, nyuwun diingatkeun di Gusti Allah. Sampai ke Kanjeng Nabi Muhammad dan Ustaz Kanjeng Nabi Musa, ya Musa,
Urang geus isin ku Gusti Allah, urang geus era ku Gusti Allah, urang balik dianjeun ka Gusti Allah. Era urang isin ku Gusti Allah, anu asana ku Gusti Allah teh urang teh kudu ngalaksanakeun kana 50 waktu, usabab anjeun bahwa umat kami mah moal kadugal ngalaksanakeun kana 5 waktu, 50 waktu dina sadinten. Maka akhirnya Gusti Allah mewajibkan ka umat Kanjeng Nabi teh 5 waktu. Hadirin anu dimuliakeun ku Gusti Allah, ternyata benar ucapan Kanjeng Nabi Musa bahwa umat Kanjeng Nabi Muhammad mah bakal berat ngalaksanakeunana, bakal hese, bakal berat ngalaksanakeunana kana 5 waktu salat eta. Upami subuh, subuh kaberangan, salat zuhur ganti tempat gawe, salat asar kacapean, salat maghrib kepentingan, salat isya kebuan beureun teh sadaya santri. Padahal derajat ka salat eta leuwih luhur dibanding anu sanesna. Upami jangan diusulkeun ayatna di bumi, sodako di bumi, silaturahmi, tolamun ilmi, sakawe ayat Al-Qur'an dikeluarkeun di bumi, beleuwih ti malaikat Jibril. Wahanya hiji, aduh anda tidak beleuwih ti malaikat Jibril, nyaeta atawa langsung ka Kanjeng Nabi, maneblas ka Gusti Allah. Sapados kitu Kanjeng Nabi bersabda, "Pangheula-heulana anu bakal dihisab ti umat anjeuti umat seorang hamba dina poe kiamat teh pasal salat. Namun pas salat urang ditarima ku Gusti Allah, maka sabar amal-amalan rene alam dunya bakal ditarima ku Gusti Allah. Tetapi lamun sabalikna salat urang teu ditarima ku Gusti Allah, maka sabar amal-amalan anu di alam dunya anu pernah urang dilaksanakeun wa ditarima teu bisa bakal ditolak. Hadirin rahimakumullah, sakitu anu tiasa kusimpulkeun di dieu bade dilanjutkeun ku Syekhuna Al-Mukarrom Butoy tegasna mufti sebab anu kawitna ti bagian. Hadirin rahimakumullah, kejadian Isra wa Mi'raj Rasul teh patos dicarioskeun ku sadayana rerencangan anu mana kejadian Isra wa Mi'raj teh marupakeun kejadian luar biasa ti harita ku dipikeun ka ayeuna. Anu mana kejadian Isra wa Mi'raj teh eta teh kejadian nu di luar nalar logika jalma biasa. Lamun misalkeun urang dipikiran, Nah di jarak Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, terus Masjidil Aqsa ke sebelum muntaha, mau tunggu waktu anu sakeudeung, henteu tangtuna ngabutuhkeun waktu anu lila. Buktina lamun misalkeun orang Arab atawa masyarakat Arab di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa ngangge kendaraan unta, maka eta teh ngabutuhkeun waktu sabulan lilana. Sedangkan ia Rasul ngelakukan Isra Mi'raj di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, di Masjidil Aqsa ke langit ketujuh, di langit ketujuh naik dari ke Sidratul Muntaha. Eta teh ngabutuhkeun waktu sabetinya. Sedangkan kabiasaanana atau kagalibanana eta teh ngabutuhkeun waktu anu lila. Maka didinga masyarakat Arab maka tanggapan masyarakat Arab ku Isra Mi'raj jeung Kanjeng Nabi teh teu aya nu percaya sabab rek kumaha percaya galibna oge maka nalika Kanjeng Rasul rek sing ngalihkeun ngalaksanakeun Isra jeung Mi'raj, Kanjeng Rasul langsung berangkat ke Masjidil Haram nepungan ka sadaya umatna naha rek ariman kene atawa saatus kitu. Kanjeng Rasul langsung naik ka gunung rek ngagambarkeun bahwasana Kanjeng Rasul teh arek geus ngalaksanakeun Isra jeung Mi'raj. Saatus kitu Oh!
atas Kanjeng Rasul nepungan kasadaya umat na, maka tidinya umat nate terbelah menjadi tilu golongan. Ahiji aya anu keukeuh dina kakumpulanana tegasna kalah menjadi bumerang pikeun Kanjeng Rasul. Anu kadua aya anu beriman tetapi malah goyah kusabab Isra jeung Mi'rajna Kanjeng Nabi, kusabab teu percaya karena Isra jeung Mi'rajna Kanjeng Nabi. Anu katilu nyaeta anu iman nate ikhlas, anu iman nate tulus karena Allah, maka eta mah ditaekeun darajatna jeung di tambahan keimanan. Pengendar sebetulnya biasa ngintip. Hadirin makhluk Allah, lantaran ilmu penyesaan dan dituntung itu cari nare dan terkabagian teh hikmahna, dan kan tina hikmahna diperingati Isra Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammad. Di antaranya nyaeta anu kahiji kita lebih mengenal sosok baginda Nabi dan sejarah yang telah dialami oleh beliau. Karena gini rek, menurut proklamator tersohor yaitu Insinyur Soekarno pernah berkata, jas merah. Apa itu jas merah? Jas merah merupakan singkatan dari jangan melupakan sejarah. Karena bangsa yang kuat adalah bangsa yang mengenal sejarah. Dan dengan mengenal sejarah, pasti kita akan lebih menghargai apa yang telah disuguhkan oleh para tua. Begitu pula dengan kita, diperingatinya Isra Mi'raj Nabi, diharapkan kita semua lebih menghargai apa, lebih menghargai dengan oleh-oleh Kanjeng Nabi, nyaeta sholat. Dengan cara apa? Dengan cara melaksanakan sholat di awal waktu dan tentunya berjamaah di masjid. Yang kedua, lebih mempertebal keimanan kita. Karena di zaman sekarang ini keimanan seorang Islam setipis kulit bawang. Segelintir orang mukmin rela menukarkan keimanannya demi sebuah mobil carry, sekarung beras pandan wangi, sebotol kersan wangi, dan sebungkus mistap rasa kari, entah itu kari ayam ataupun kari sapi. Yang ketiga, dengan diperingatinya Isra Mi'raj Nabi, semoga kita istiqomah dalam akidah, berjamaah dalam ibadah, kuat dalam ukhuwah. 1 Maret 2023 Ponpes Miftahul Khair. Sanabi anu tos diterangkeun ku ATB alias Ajengan Tanjung Padang, aya sabaraha hiji atawi kedah disampaikeun deui. Minimal ketika diceritakannya kembali sejarah Isra Mi'raj Nabi, menimbulkan rasa mahabbah terhadap Allah Subhanahu wa taala, menimbulkan rasa mahabbah terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lamun wae jalmi tos cinta komode ieu mah beun cinta, kana kira Mang Rizal vokalis band Armada. Bayangkan bila harimu penuh warna, itulah yang saat ini ku rasakan, yang membuat tidur ku tak nyenyak, yang membuat makan ku tak enak, ku terpikat akan kehangatan yang selalu berikan. Lamun wae urang mahabbah ka Rasul, minimal dua perkara nu urang biasakeun. Kahiji, urang moal enak dahar, sabar munaon, sabab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah merasakan kelaparan sehingga Rasulullah menggajar perutnya dengan batu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sering puasa tapi dalam puasa Senin Kamis, manya umatna henteu. Anu kadua, urang lebet, urang naon moal enak sawe, kunaon sababna? Sabab
orang membayangkan kumaha kondisi masyarakat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika ditinggal dua orang yang mencintai beliau. Lamun wae dipikir kalau kita sahaja mencoba untuk cinta ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah datang membawa acara yang begitu sempurna. Rasulullah datang membawa keamanan. Rasulullah datang membawa kenyamanan. Rasulullah datang membawa ketenteraman. Ja'ana bil haqqil mubin wa arsalahu rahmatal alamin. Kamatilah Bang Maher Zain. Ya man sallaita bidul lil anbiya. Ya man fi qadika rahmatul linnas. Ya man alafta qulubana bil islam. Ya habibi ya syafi ya rasulullah. Bi ummi wa abi fadaituka sayyidi. Kami meser cetol dengan bobogor terhilap di santenan sakitu anu tiasa kapihatur apun tentina sabudaya kalebatan wassalam.